Tanjer Najuritan Jaya di Buana. Tanjer Najuritan Jaya di Buana. Tanjer Najuritan Jaya di Buana. Ngagambarkeun kemekaran sajarah jeung keayaan katut kahirupan urang Sunda dina mangsa di Tatar Sunda ngadeg Kerajaan Sunda dina abad ka-14 nepi ka abad ka-16. Dumasarkan sumber-sumber tina naskah-naskah Pangeran Wangsakerta jeung naskah-naskah dina basa Sunda kuna nu nepi ka ayeuna geus kabuka ku para ahli. Gambaran kahirupan jeung alam pikiran tokoh-tokoh di antarana Prabu Bunisora Suradipati anu jadi raja Kerajaan Sunda sanggeus rakana Prabu Maharaja Linggabuana tiwas dibubat anu geus ngadidik dasar-dasar kawijaksanaan ka Pangeran Niskalawastu Kancana anu leuwih mentingkeun karaharjaan hirup rakyatna tibatan ngagedurkeun peperangan. Dongeng Sunda Kang Gilang, pedaran Gilang Kasnadi Channel. Sejam medar hiji carita mangrupikeun trasanana dina dongeng judulna Prabu Wangi Suta anu dibaca sagemlengna dina buku Tanjer Najuritan Jaya di Buana terbitan penerbit Kiblat karya Yosef Iskandar. Penggilap subscribe, like, share, jeung bagikeun di medsos kasugri sadayana sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carios karya Yosef Iskandar dina judul Tanjer Najuritan Jaya di Buana. Waluya dongeng Sunda. Kamanggung nedapa payung Pun sapun Maha Agung kamanggung nedapa payung Kami dek meluruh mapai laratan carita lawas nyucruk laku nurahayu tapak lampah nu baheula pun sapun kahyang Bunisora sang lumahing geger omas amit kami seja mipit amit kula seja ngalah mipit malati bihari ngalah kembang paninengan mipit malati bihari ngalah kembang paninengan sapun kahyang Prabu Niskalawastu Kancana sang lumahing salarang amit kami sejang ngangkir amit kula sejanean dangiang mangsa harita pun sapun yang karuhun palias terus narutus palias narajang alas dapuguh galuring tutur timendi pipasinieun ngembat papatan carita pun sapun kadulur-dulur di Tatar Sunda ayeuna Jembarna Sanusantara amit kami sejang nganggit nutur-tutur turus buhun natar nyasar Sunda Jaya.
Gusti pun sapun kadulur-dulur sampura ieu carita pondokna beunang miloko panjangna beunang maluhan carekna beunang ngalean sabda nu diunggang-unggang pun sapun kanu di luhur Kaji Sugan Kasurti kupujangga kapiheman kun weruh kapitutur nete akar ngembing jangkar katuluykeun ku kipantun bul kukus camaya putih kukus sumanik sumingkar kepsup hurung tanpa puhu herangna tanpa piruha nungancik aiti peuting nunganclang aiti berang mur nyambung saptawangi seungit ti gandawiyati sekaang tanpa warna lalab saja tining kembang papayung iuhna tanjung gupayna pucuk hanjuang pun sapun ampun paralun Bismillahirrahmanirrahim. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Ikungci sataun ti saprak jatuk rami jeung Putri Dewi Sarkati. Prabu Wastukancana nu katelah Prabu Wangisutah boga anak lalaki nya dingaranan Sang Halegungan. Ti Putri Mayangsari Prabu Wangisutah oge boga anak lalaki nya dingaranan Sang Ningrat Kancana. Kabungah Prabu Bunisora Suradipati, kabungah Nutaya Papadana, kabungah Prameswari Dewi Sarkati, kabungah para pangagung. Kabungah Prameswari Dewi Sarkati, kabungah Prameswari Mayangsari, kabungah Pangesi Kadaton, kabungah para pangagung. Kabungah Dayeuh Kawali geus jadi kabungah somah-somah sanagara Sunda. Hitungan dia ente melengkung bekasnya lahan Gusti Prabu cek Mangku Bumi dina riungan di Balai Panglabungan tapi memeh nama mata kegebegan cek Prabu Bunisora Suradipati mun teu mah harita urang kejot borosot males pulih ngajorag Majapahit buan negeri Sundangan karingara cek Senapati Yuda geus kitu parangna we meureun ki Senapati cek Prabu Bunisora Suradipati bari di barungku imut. Ayeuna mah urang teu leungiteun teuing malah asa kagantian. Cek Purohita. Sapamadegan pisan Ki Purohita. Sungkawa belasan tahun lantis ku kabungah nu ayeuna. Cek Prabu Bunisora Suradipati. Sabot keur ngawangkong kitu kalacat unggah Prabu Wangisutah bari tuluy nyandoyongkeun awakna ngahormat Kabalarea nu araya Sampurasun rampes tembal Prabu Bunisora Suradipati dibarengan ku Balarea. Prabu Wangisutah geek diuksi lagi jireun Mangku Bumi di jajaran panghareupna. Geus sababaraha poe kami taya bosen nyaritakeun kabungah anom. Tapi kan urusan kenegaraan mah rada kapopohokeun. Tah ku kituna dina wanci nu mustari ieu paman sejang nganepikeun gerentes hate ka Anom nu kudu disaksian ku Balarea. Cek Prabu Anom Bunisora Suradipati nyaritana ririh rintih Prabu Anom Wastukancana luk bae tungkul sanggeus utang itung balitungan mikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun pamustunganana paman ngarasa kudu wakca balaka ngedalkeun sakur anu diangen-angen cek Prabu Bunisora Suradipati kalawan tatag.
Sanggeus nyaksian Anom dipercaya boga anak, paman ngerasa bungah nu taya papadana. Hartina harapan negeri Sunda langgeng jaya, geus nampe baritan kalindih ku nagri mana bae oge. Dina mangsa-mangsa kabagjaan paman nu geus cunduk kana puncakna, nu kapikir ku paman kudu buru-buru balik deui kanu dicita-cita. Meureun ku Anom jeung balarea ge kasurti, yen hirup kami teh saeutik ge eueuh cita-cita hayang jadi raja. Kumaha tah cek pamadegan dia Ki Purohita? Cek Prabu Bunisora Suradipati. Cek pamanggih kami pikeun dia nu geus tepi kana undakan samata. Maksud teh pikeun dia nu geus tepi kana undakan satmata. Gusti Prabu kudu nuluykeun nungan kari dua umpakan deui Suraloka jeung Nirawera. Tembal Purohita tapis pisan dina nembalna. Tenyalahan Ki Purohita, disaprak kami nyuluran karatuan, udagan kami nu dua undakan bieu jadi teu kasiwer. Tah kitu Anom. Cek Prabu Bunisora Suradipati ka Prabu Wangisuta. Kumaha cek pamanggih dia? Memeh nyarita Prabu Wangisuta ngarenghap heula ka Sugrip pamiarsa. Kami teh sapamadegan jeung Ki Purohita, tembal Prabu Wangisuta. Mun dia teh sapamadegan, hartina dia teh karunya ka diri paman. Cek Prabu Bunisora Suradipati. Luk deui Prabu Wangisuta tungkul. Geus mejeehna Anom, sagemblengna nyangking ieu karatuan. Cek Prabu Bunisora Suradipati tandes pisan. Para pangagung hiji ge eueuh nu wani leme. Kumaha tah Anom? Cek Prabu Bunisora Suradipati. Pun sapun paman Prabu, jeneng ratu jadi Prabu teh geuning henteu gampang. Kitu nu geus kalenyepan ku kami. Tembal Prabu Wangisuta. Ayeuna atawa iraha bae, Anom moal bisa ngejat tina kapercayaan somah jeung para pangagung, oge kapercayaan diri paman pribadi. Cek Prabu Bunisora Suradipati. Berat nyuhun berat narimakeunana paman Prabu. Cek Prabu Wangisuta bari gogodeg. Mangka inget, Anom hiji-hijina seueuh yang Prabu Wangi nu nyesa tina kabancana perang bubat. Geus meujeuhna Anom nembongkeun kakuatan negeri Sunda ka Majapahit, oge ngabuktikeun kadijayaan negeri Sunda ka negeri-negeri sanusantara. Cek Prabu Bunisora Suradipati dibarengan ku sorana nu ngageter. Ki Mangkubumi, kumaha cek pamanggih dia? Cek Prabu Bunisora Suradipati. Mangkubumi ngaranjuk tapi tuluy nembalan. Kieu Gusti Prabu, pikeun kami mah moal ngabeda-beda. Ngan saumpama Gusti Prabu Anom geus nguntup ngaratuan negeri Sunda sagemblengna, kami moal kungsi bengkok sinembah bakal angger dina adeg-adeg sakumaha Purbatisti Purbajati Kasundaan. Kumaha cek dia Ki Senapati? Cek Prabu Bunisora Suradipati. Koyong Gusti Prabu, memang kudu dianturkeun sabab sagalana geus meunang utang itung balitungan heula. Atuh eta Prabu Anom ngarasa keung apana aya kami nu bakal jadi tameng dada. Tembal Ki Senapati Yuda bari tuluy ngalieu ka Prabu Wangisuta. Cek nu ditukang. Kumaha tah olot? Cek Prabu Prabu Bunisora kakokolot baresan pini sepuh. Yeung, sugan teh moal ka barerang. Sugan teh moal ka barerang. Cek kokolot bari balaham belehem. Atuh puguh we balarea teh jadi ting sarengeh ngadenge pok-pokan kokolot kitu teh.
Iya Gusti Prabu. Oke Kak Gusti Prabu Anom. Sanyana naon anu dikemuku Gusti Prabu sarua jeung nu dikemuku kami. Ngan bedana teh kami mah tewasa bikin balaka. Ceuk kokolot bari celeumeut. Balarea tinggal rendang saheng. Memang goreng kasebut namun Gusti Prabu hayoh bae anjeun celeuk dina pangriukan karatuan. Komo deui ieu mah ngan sakadar nyuluran. Karasa ku kami geus mangpuluh-puluh buah geus 100 tahun ngabektikeun diri ka nagara. Buat teuing disatukangeun kami mah loba sobah nu nyaritakeun yen kami teh sarakah cenah. Capena kami geus tangtu sarua jeung capena bares kolot. Tah ayeuna mah nagri geus reug-reug pageuh deui. Kolot mah sajang ngundurkeun diri. Eueuh deui nu bakal dilakonan sakumaha nu tadi dicaritakeun ku Ki Purohita. Pikeun jalma nu geus ngarasa kolot merenah pisan ningtrimkeun diri bari neang marga lantaran. Ceuk kokolot nu sorana bentes keneh sok sanajan umurna geus 170 tahun. Lamun somasa nagara masih keneh betah diparentah ku nu geus karolo, nah bakal keukeuh nolak. Ceuk Prabu Wangisutah bari ngaliuk ka kokolot. Pun sapun Gusti Anom Prabu. Ceuk pamanggih kami jadi kolot mah kudu surti. Ulah kenah-kenah dihayo-hayo engkena sok pupujieun. Kolot nu wijaksana nyaeta kolot nu leah ngecakeun kalungguhan sarta dipercayakeun ka nu ngora. Kolot nu keukeuh beteukeuh eta ngaranna kolot nu sarakah. Teu ngagehan batur. Tah ku kituna tibatan kami ti soledat nincak salah alatan pikun. Matak naon pikeun kanu ngarora. Sabab kami mah inggis tuluy ti bebeut. Mangkaning ari geus kolot kieu mah sok hese cengkan. Kitu tah pamanggih kami mah Gusti Prabu. Ceuk kokolot bari tuluy tungkul sanggeus netep sakedeung ka Prabu Bunisora Suradipati. Prabu Bunisora Suradipati imut leleb bari unggut-unggutan tuluy netep ka Purohita. Cik Sugandia boga pamadegan sejenak Ki Purohita. Pun sapun Gusti Prabu Anom. Ceuk Purohita bari rengkuh ka Prabu Wangisutah. Prabu Wangisutah ngaliuk bari tuluy unggek ka Purohita. Nyambung caritaan Ki Olot, kami sapamadegan. Ceuk pamadegan kami pangna Gusti Prabu masrahkeun kalungguhan ka Gusti Prabu Anom. Utamana mah ku geus ngarasa percaya. Sabab nu karasa ku kami nu geus teu kabongroy kudu nyabarana. Sok ngarasa teu betah hayoh bae nyekel kalungguhan luhung. Iwal mun kami teh sarakah. Kitu nya Ki Olot. Ceuk Purohita bari ngaliuk ka kokolot. Heuh pisan Ki Purohita. Tembal kokolot bari ngulangkeun leungeunna tandaning sapamadegan. Saenyana mah alus keneh mun ti soledat bari tuluy ti bebeut. Tuluyna teh sok sadrah. Aya nu leuwih nyeri lamun tangtungan ditemprang batur. Dina ti bebeutna teh bakal parna sabab bakal pateuh saumur-umur. Tah tibatan kitu ngecakeun kalungguhan anu pangmarenahna mah eueuh deui. Kudu dina mangsakeun ngarandapan puncak kajayaan. Engkena sok dipitineung kalawan langgeng. Sabab nu natrat dina ingetan teu kalis kahalangan ku pati. Bakal nganteng sapanjang zaman. Kitu tah ceuk kami mah. Ceuk Purohita bari tuluy netep ka Prabu Bunisora Suradipati. Anom, naon nu dicaritakeun ku para pangagung bieu eta teh marupakan nyaah jeung kapercayaan ka diri dia. Mungguh kitu Purbatisti Purbajati negeri Sunda mah Anom.
Lamun Anom nolak, hartina geus ngalalaworakeun kapercayaan kokolot-kokolot. Oge sarua jeung teu karunya ka kokolot-kokolot. Cik geura jembarkeun panalar dia. Ieu teh kabeh ge eueuh deui demi langgeng jayana nagri Sunda. Ceuk Prabu Bunisora Suradipati tandas pisan. Pun sapun Paman Prabu. Saenyana kami teh teu ngarasa hayang dipercaya. Kami lain jalma nu haripet ku tetereuyeun. Aya soteh kami daek jadi Prabu Anom dina harti mantuan Paman Prabu. Ceuk Prabu Wangisuta. Katarimakeun pisan pangbakti dia Anom. Tapi bere kami ge waktu pikeun babakti ka diri Anom. Prabu Bunisora Suradipati nempas taritaan alona. Mun kitu, kami ge bere waktu sabaraha poe pikeun mastikeun narima atawa henteu ieu karatuan. Kami butuh kapancegan. Hampura mun kami tepi kadanget ieu can ngarasa sanggup pikeun sagemblengna jadi ratu. Kami amit mundur Paman. Amit mundur Paman Prabu. Kami amit undur para pangagung. Kituna teh Prabu Wangisuta bari tuluy medar sila jeung ujung nangtung ninggalkeun Balai Panglawungan Kadaton Surawisesa. Basa Prabu Bunisora Suradipati turun tina pangdiukan. Tina pangdiukan watu gilang balarea para pangagung saheng adu renyom. Tapi padung dengan temanggih tungtung. Deuleuh itu, lalai geus rabeng. Hayu orang baralik ah. Ceuk kokolot baresan pini sepuh bari nunjuk kaluarin jandela. Balarea para pangagung bubar paburencai marengan rabeng nalalai nu haliber kaluar tina pongpok-pongpok juru suhunan wawangunan. Tiwan cibalebat keneh Prabu Wangisuta diuk sila ngalalentuk dina palupuh sasaungan Sang Hyang Linggahyang. Dirina ngarasa bingung nu taya papadana. Kuku diparaksana ku para pangagung pikeun jadi ratu nagri Sunda nu sagemblengna. Geus sababaraha poe bulak-balik ka Sang Hyang Linggahyang. Mun teu ras dua prameswarina keur orokan kitu mah ngarasa hoream balik ka Kadaton oge. Paneuteup panteng uleng kana batu-batu nu rajeg hareupeunana. Tapikeun pangdengena simpe, pangangsina sirna, pangarasana suda, kakeyang jeung kahayang jadi tanpa daya. Anaking Anom sewe Prabu Wangi, ceuk soran ujug-ujug geus aya di tukangeunana. Prabu Wangisuta teu ngarasa reuas malah teu ngaliek-liek acan angger anteng neuteup batu-batu tugu nu rajeg hareupeunana. Kasurti kasusah dia ku kami Anom. Ceuk sora ti tukangeun bari tuluy kadenge gek diuk gegereunana. Tapi kami ngerasa bagja boga sinatria pinandita kawas Anom. Nya Anom pisan nu kasebut sinatria utama di ieu jagat raya. Ceuk sora gegereunana. Prabu Wangisuta teu galidir teu ngareret-reret acan. Mungguh kitu kuduna nu kasebut jalma utama. Sok ngarasa susah dina nyang hareupan suka. Atawa sabalikna sok ngarasa suka dina nyang hareupan kasusah. Ceuk sora nu pinuh ku kasabaran gigireunana. Prabu Wangisuta ukur imut saulas nu dipaksakeun pisan. Satemena
naon nu jadi kaberat diri Anom dina enggoning nampak karatuan. Ceuk sora ti gigirina narada maksa. Pikeun jadi ratu negeri Sunda, kudu jalma nu geus paripurna paman. Tembal Prabu Wangisuta tegeug. Taya jalmana nu ngarasa paripurna Anom. Unggal ratu mana bae oge tara leupas tina katuna dirina. Ceuk sora gigirina nu tetela Prabu Buni Sora Suradipati. Kaasup diri paman sorangan. Tapi kami teh canitenan lebah mana tunakna diri paman. Demi ratu nu paripurna mun diteang tina Purbatisti Purbajati Sunda. Nyaeta ajegna pamarentahan Tritangtu di Buana. Nyaeta tilu papayung nagri Nusatata. Tapi tisarua pancena. Prabu Wangisuta ngalieu ka pamana bari rada kerung. Aya tilu nu dipikabutuh ku pangeussi nagara. Nyaeta daranan atawa pangaping nu welas asih, kereta atawa gemah ripah nu walatra, palangka atawa pamarentahan nu adil wijaksana. Tegesna jagat daranan di Sang Rama, jagat kereta di Sang Resi, jagat palangka di Sang Prabu. Ari anu disebut Sang Rama nyaeta sakur jalma nupang dipikolotna ku somah-somah, sarta sanggup mawa sora kahayang, sarta sanggup mawa sora kahayang somah kaharipun Sang Prabu. Ari nu disebut Sang Resi sakur jalma nu bisa nangtukeun kumaha ngabagi-bagi kagemah ripahan ka sapangeussi nagara anu didasaran ku katangtuan agama. Sedengkeun Sang Prabu sakur jalma nu bisa ngajajaran pamarentahan nu adil tur wijaksana. Tritangtu eta sanajan pancena beda-beda, tapi kaluhungan amah kudu satata. Ulah pacorok kokod, ulah parbut kalungguhan, ulah parbut penghasilan, ulah parbut pasebaan, sabab tiluanana oge sarua mulyana sarua pangutamana. Tritangtu teh kudu sauyunan migawe kamulyaan ku pagawean nyata, ku carita anu merena, ku angen-angen nu hade, ku kawijaksanaan, ku lengkah dumasar kana bener, ku kalanggengan, ku kadariaan, ku laku lampah nu matak ngirut hate balarea. Daek ngelehan, amis budi, jembar hate jeung panceg ari nyarita. Mun aya hiji jalma nu sanggup nyangking eta tilu kalungguhan papayung, gumulung jadi hiji nadirina. Hartina eta jalma geus sanggup jadi ratu paripurna. Prabu Wangisuta unggut-unggutan daria. Tadi Anom can manggihan lebah mana tunana diri paman. Ku katang tuan nu bieu didadarkeun aya dua kakurang nu karasa inya ku diri paman. Nyaeta dina lebah nyumponan jagat daranan jeung jagat palangka. Contona bae, kunaon pangna paman teh wani ngahucuhkeun males pulih ngajorag Majapahit. Sabab paman teu ngarasa jadi Sang Prabu. Tapi keun loba somah-somah nu ngarasa kuciwa ku si kepaman. Waleh bae,
paman teu bisa nyumponan ka hayang somah sagemblengna. Sabab paman teu ngarasa jadi sang Rama. Beda jeung kateneng Hyang Prabu Wangi nu tiwas suci di Palagan Bubat. Demi negeri Sunda, sanggup ngorbankeun nyawa. Cindekna, sapanjang paman nyuluran karatuan, panginditan teh tina rasa sang resi. Bar kitu ge teu kungsi tepi ka undakan Suraloka. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, urang cegapkeun dugi ka dieu. Pedaran dongeng Tanjeurna Juritan Jaya Dibuana karya Yosef Iskandar. Urang tepang dangu di enjing dina waktos sareng channel YouTube anu sami. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Sisi lembur di tinggul kuda